Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah, moga kanca damu sadayana. Salamina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Abah rawuh Kang Kevin dina danget ieu masih keneh ditang tayungan ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalajengkeun carios-carios sanes anu kamari parantos maren. Kitu kanca kumbae ka kanca dangu sadayana di sakuliah dunya. Kanca Abah anu tetap satia jajakumul hoyoran kasiro karena rupining kasayan akang teteh terus ngarojong karena channel Abah. Mangga urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Mangga madep sapertos biasa. Ulah hilap lalawuhna kopina sapuratina we pokona mah nyangakeun kanca Jakataru yasana Bapak Yuda Jaya. Mari teh kanca parantos dugika. Nah ieu dikira lain carita nu bener kajadian teh kitu. Ceuk Jajakaru dineuteup. Nyalah anggap we caritanyaan. Omong Jakataru bari unggeuk, bregek, diuk gigireunana. Ah, duwi ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Ya gerayanya regepkan ku sampean. Waktu sampean datang ka patamanan. Nah harita kulama da geus aya lila ngintip didinya. Sabab keur ditugaskan ku guru kaula kudu nyiridik kaayaan didinya. Waktu sampean nginum gadung racun tea. Angges mabok tuluy sampean teh dikerem di kamar tahanan sarta pakaian sampean dilaanan ku si Jalil. Ah terus we dipake nyamar siga sampean. Duka ting naon maksudna mah. Ngan harita teh kula ngintip dina jendela. Sagala gerak-gerikna teh kanyahoan kabeh. Nepi ka waktu kabogoh sampean anu geulis teh nyusul ke kamar. Nyarek sampean ulah dibinasa. Duh, nesa kitu belan eta mojang geulis teh ka sampean. Cetakan pan karek tepungnya. Dongeng tinggal dongeng. Ulah ditambahan carita tepuguh patut atuh. Ceuk Jaka melotot. Nih. Iye mah atuh da nya lain dongeng. Dalamun eueuh nu geulis mah. Dalamun eueuh nu geulis nyarek mah pasti harita sampean teh aja dibinasa ku si Jalil. Kadehna we kaburu katulungan ku nu geulis. Tah. Sanggeus sampean ditinggalkeun ngan sorangan di kamar. Harita teh kula ngalaan jendela, terus we sampean teh dibawa ka dieu. Geus sapoe sapeuting sampean ngagoler di dieu teh. Ngaja beunang ubaran ku pel ti guru kaula nu sohor anti racun. Lamun sampean teu kabur ka ubaran mah pasti we bakal tibra saminggu tah. Ngaron kerek jadi jelema porno di naluhur batu tengah leuweung.
Kela. Nah, sampean bisa laluasa gitu ngintip di imah jago. Kapan sohor Bapak Najalil teh? Ngaku jago pangunggulna. Cek Jagatarum reda terpercayaan. Nah, namun kulah yang datang gak mana ge? Nyesahan urek ngalaharang. Sampean tong salampang. Ayo nama di imah jago ge bakal gemper. Sigan ker ngimpi kalengitan ku sampean teh. Pamua nyangka aya nu wani ngunghak. Seperti kitu ta kamanehna teh. Cek Jajakarudin nyengir seuri. Ah. Kapus tam gitu. Umur sampean ge karek sabada taun. Nebet wani ngunghak. Kajago. Cek Jaka bari gogodeg. Nah. Nya tongahina pedah kulang orang kene. Hayi pikeun pangarti mah. Sok terangkat ciri sama mena. Nyak itu dai, nah dikira ngan golongan kaum kolot wongko nu bisa nulungan kesampean teh. Hari nu ngora mah mau bisaeun. Memang gitu pikiran kaula mah. Ayeuna mah kula geus percaya 50%. Tapi, ya tapi nadinya. Jawab Jagatarum. Nah. Naon anu ditapina teh? Bias campur ke sik. Cek Jajakarudin bari seuri ngahareuyan ka Jagatarum. Mata resep joloma we ari ngomong jeung bangsa kitu mah. Ih, lain apeukeun bias campur ke sik ieu mah. Tapi naha ari sampean geus nyaho kana ngaran kaula? Tapi ari kaula can nyaho kana ngaran sampean. Nyaho setengah kilo nya. Ari nu setengah kilo deui mah jalma mabal ka dapur. Lucu. Make hayang nyaho sagala. Kana ngaran kula. Goreng ngaran kula mah. Era nyebutkeunana ge. Ih. Keun bahaya tuna jan goreng ge da perlu nyaho. Ulah licik ari geus wawuh kieu mah ngarah babari nyebut goreng ngaranna lamun geus wawuh teu nyaho kana ngaranna. Nah, kekekeuting mah. Naon? Kukula ge dibejakeun. Ngaran kula katelahna. Ah. Mala era yeuh. Ih, pok-pok harinya. Jagatarum neuteup. Wastip. Nah, geuning siga ngaran awewe. Cek Jaka seuri. Nyeh, teu make wati. Wastip pungkul. Nya. Wastip Rudin nya. Nah. Sumuhun. Jaka Parno. Cek Wastip bari nyikikik seuri leutik. Sarta tuluy ngaluarkeun bungkusan leutik. Bek dibikeun ka Jaka. Bari ngomong kieu. Ah. Geuna dibanjuhna. Ulah siga Tarsan teuing bisa disebut Jaka Parno wengke. Teu nanyakeun ti mana boga baju harita keneh ge terus we dipake mani meujeuhna pisan kawas ngahaja we beunang ngukur. Ah ayeuna mah moal aya nu nyebut Tarsan ari make baju anus kitu mah ngan taur we geura. Aruh loba nu geuris nuturkeun. Wah ngocok wae sampean mah. Nuhun ah. Kula geus dibere baju alus kieu. Keun. Jaga ku kula digantian. Jawab Jagatarum seuri. Ah, teu perlu. Da lain baju benang meuli eta mah. Sakadar meunang maok. Benang maok? Nya. Jawabna unggeuk. Di mana maokna? Ah, baju si Jalil. Hitung-hitung tuker we jeung baju sampean anu dipake ku manehna. Ngadah ka meureun ari kitu mah nya. Ngadengi kitu mah. Harita Jaka seuri bari unggeuk. Nya moal
Moal doraka ari kitu mah. Aya nu keur ngaliwat di sisi leuweung tuh. Ceuk Wasti bari dengdek siga negeskeun dedengean. Ah, ku kaulah mah teu kadengena naon. Nya da cilijaka mah melongo teu puguh. Laga we siga heueuh jago tapi ari kawaspadaan teu bakal cedok. Ah, bener nyaho. Cing. Aya sabar urang. Cingana mah duaan. Jawabna bari terus ngareret deui. Pok ngomong kieu. Nah, kulantaran ulah kagok nyebut, ayeuna mah kula rek nyebut Akang we nya. Ka Akang Jaka teh. Kumaha karep teuing. Ah, Kang Jaka. Hayang nyaho anu ngaliwat leumpang di sisi leuweung teh. Ya, teu pati perlu narek nanahaon. Tapi nah, cek kuring mah penting pisan. Ngomongna kitu teh ayeuna mah ngabasakeun abdi. Nah, make nyebut penting. Aya sanggut pangutna jeung jago Gunung Kasur. Geura hayu urang intip. Nyahayu atuh ari kitu mah. Akang ge hayang nyaho kana sarsilahna jago nu ngakaya tanpa dosa teh. Ceuk Jaka beri leumpang nuturkeun ka Wasti nu geus indit ti heula. Kanca dangu bertela ngembang boled. Harita di lebah sisi leuweung aya dua jelema keur laleumpang. Bari ngobrol Wasti Noel ka Jaka bari leumpang jengke ka ketiepan lalaunan. Jaka ngartieun harita nuturkeun leumpangna ka ketiepan ngadeukeutan ka nu keur ngalobrol di jalan. Kabeneran eta nu ngobrol teh terus dariuk dina handapeun tangkal kai. Atuh laluasa ngintip nyalingker tukangeunana. Teu kanyahoan ku nu keur ngobrol. Mimiti kadengena teh kieu cenah. Kang. Nah, kira-kira na eta awewena. Nah, bohong teu. Ceuk nu jangkung gede. Sigana mah teu ngabohong mah. Sabab mun bapana keur aya di imah mah piraku we. Urang sakitu ngomong tarikna. Manehna tu daekeun kaluar nyampurkeun. Ya, goreng oge da urut sagolongan jeung urang. Jawab nu pendek busekal hideung. Oh, anakna mah. Buahnya oh, atuh da yeun urang teh. Oh, sobat Bapak Si Jalil. Urut golongan Kalipaksi. Oh, anu ngarencanakeun rek ngabasmi ka urang lembur Garuga di tutugan Bukit Tunggul. Padahal pan urang teh asak badami jeung bapan Si Jalil. Anu diganggap gaganti pamimpin golongan urang. Tapi na kerunta ka mana tuh nya? Lamun di imah sobatna ayeuna eueuh mah. Eumah tak teu karti ku akal we. Mangkaning kapan urang teh rek migawe nu sakitu pentingna. Rek ka mana tuh lumampah urang ayeuna Kang? Ya ku Akang geus kapikir dibawang diutahkeun yeuh. Ayeuna teh leuwih hade balik dewe ka imahna. Urang paksa we teh anakna teh sina ngabejakeun ka mana initna bapana jeung bapana Si Jalil. Lamun teu kitu mah bisa kaburu hajatna di imah Rangga Jaya kasan. Atau orang waktu nepikeun nyulundup ngantro gadinya. Nya. Kitu ge hade Kang. Wayu atuh urang balik deui ka itu. Ceuk Si Jangkung ngajak bari jung nangtung terus hay ngulihat heula. Harita keneh. Eta dua jelema teh tuluy balik deui kana urut leumpang tadi.
Nu maksudna mah rek ka Gunung Kasur. Wastip ngomong harewos, bari teu weleh nyikikik seuri leutik heula. Siga awewe be. Nah, kajawanya meureun ayeuna mah. Saha sabenerna eta dua jago Gunung Kasur teh nya? Kapan-kapan eta teh musuhna Denrang Gajaya anu rek hajatnya. Kancadang beungeut Jakatarum nyiak pias. Reideuh nyak beureum siga amekeun. Bari pok ngomong. Leuh. Paingan teuing atuh ari kitu mah. Pantes make ngarampas surat onangan segala rupa. Ngan teu ngarti teh, nah rek dipake kumanehna kitu. Sarta eta deui. Make ngarangsadan pakaian aing sagala. Nah, pasti Kang. Eta pakaian akang jeung surat teh. Jeung surat onangan merendak dipake modal. Kumanehanana teh. Salah, ayeuna mah hayu we lah. Urang susul ka Gunung Kasur heula. Yang nyaho. Rek aya karamean naon. Angkaning ayeuna di ditu teh. Ngan aya kokom sorangan. Sabab bapana jeung Bapak Jalil mah geus arindit rek kana hajat teh. Duka teuing rek ngadonan haon. Nyawe atunya bisi kokom kumaha onam. Cek Jaka siga nu hariwang pisan. Aduh. Ade deh. Omong wastip bari nyikikik. Pok di ngomong. Pogoge ari kana geulis mah sok loba nuresep. Tong para laki najan di awewe deui ge sok resep we ari nempo anu geulis kitu mah. Ay. Nah ngomong teh menis juga awewe bae geuning. Cek Jaka bari neuteup. Paribasa kitu sote Kang. Cek wastip ngadilak. Sakolebat we terus tungkul siga nu eraeun pisan. Nah hari wastip naksir ka kokom teh. Nyeh. Kang mah timuruan geuning. Lah kitu ah pamali. Upami hai-hai mah. Lah hai-hai we ngan rada RR-nya. Ngaco. Cek Jakatarum nyentak bari terus ngomong deui. Ayah, urang rajo ka Gunung Kasur. Bisi kaporotan manten. Ngahayu. Jawab wastip bari nungtun kana leungeun Jaka dibawa ini tidinya. Ari pakeanana mah sakitu rodina. Tapi dampaleungeuna mah meni lemes kitu. Jeung ramona lalentik lalencop bet sigara mo awewe. Geureuntes hate Jaka. Kitu pikiran Jaka bari leumpang nuturkeun wastip. Ulah, bae teuing ngatur leumpang teh, Kang. Hayu anggur, gancangan bisa kaporotan. Ngomongna kitu teh harita bari ngabalecet lumpat tarik. Atuh, Jaka oge harita terus we ngudag. Lumpat duanana pada-pada make elmu kidang kancana. Lumpatna wastip luar biasa kesitna. Ngan sakolepat geus tinggalin jauh pisan. Kapaksa, harita Jakatarum meakeun tanaga lumpatna. Tapi tetap we, wastip mah teu kaberik. Padahal manehna teh kaitung jago ngora di lemburna mah. Taya bangsana. Kesit lumpatna teh. Tapi harita mah jauh ketinggalan anak wastip. Harita karek percaya pinuh karena ilmu wastip nusampurna. Pantes.
manehna bisa katulungan ku Wastip teh. Da ilmu lumpat taoge lain sisiwo geuning sakitu tarikna. Dalila antarana deui, harita lapat-lapat geus katembong. Si Jangkung jeung si Pendek keur lalumpat sisi pasir. Ku Wastip jeung Jaka harita teu dikoncer, tuluy we dituturkeun ti kajauhan. Nepi kaburuan gedong kokom. Lewat Wastip jeung Jaka nyumput sisi benteng. Dina handapeun tangkal kembang sutra. Daunna gomplok ngarumpuyuk. Atuh, buni teu kaciri aya nu nyumput di dinya. Harita si Bedegul ngetrokan panto hareup lalaunan. Sangkana mah moal dibukakeun pantona teh meureun. Lantaran tadi oge diketrokan tarik mah bet hese beleke dibukana. Teu sangka harita mah ari diketrokan lalaunan ujug-ujug gancang we dibuka. Barang bray panto muka. Harita kokom rada olohok. Sabab tadi ceuk pikir manehna mah. Meureun eta ngetrokan panto laun kitu mah. Sangkana Jaka Tarum datang rek menta ubar pamunah racun. Matak buru-buru we panto teh dibukakeun. Nah ari barang bre. Anu diarep-arep bakal panggih jeung nu kasep teh. Ari pecenghul datang nu Bedegul jeung si Ganta Rabok anu tadi kungsi datang kadinya. Nanyakeun bapak Jadil teh. Bade naon datang di kadieu teh atuh? Ceuk Kokom nanyakeun bari neuteup. Nya bapak Nyi teh. Jeung bapak Jadil. Urang ka Nyai teu ngabejakeun pisan mah. Omong si Bedegul. Pira ku atuh kudu dua kali nyanggem. Kapan tadi oge? Jeung abdi teh terang angkat ka mana-mana nama. Teu nyarios heula ka abdi teh. Oh, ulah ngabohong ka Mang atuh lucu, gelis. Kapan Mang teh suwat ka bapa Nyai. Pek anggur. Geus bejakeun we lah, nu sabalakana. Ungsun sieun. Nah, ya tong bapa Nyai teh. Cek si Bedegul bari lahak lehek kumasep pisan. Namun itu persanten. Ini wartoskin bapak terus angkat. Cek Kokom semuka. Menang lamun digararah kajero. Aduh tepantus SMA garadah ka imah batur. Laku temen itu sopan atau gitu mah. Cek Kokom bari molotot. Bari rek ngegebrugin pantona. Maksudnya rek dipenetkin. Ranyai galok ke guhel atuh. Cek si Bedegul bari ngojengkang. Rikat ngegeserkan sukuna dipake ngehalangan panto. Anu rek ditutup tea. Atuh. Kokom teh teka buru. Sabab kaganjel kudampal suku si Bedegul. Rek naon atuh. Karep sampean teh sabenerna. Nah ngajar rek ngahina aka awewe. Cik Kokom melotot amakeun. Baris seret. Kontan nyabut pedangna nusalawasna dibabawa dina cangkengna. Sabab keur pancen jaga tunggu imah. Aduh, aduh. Aduh geuris mah. Sok kitu geuningnya. Ulah wakan yang siunan ku pedang heula tuh geulis. Matak mulung bujur. Cek si Bedegul bari ngasin si gado majalu we rek jalang. Kasaha nyebat alo teh. Nah tegam legah kaya nyus teh. Bau gente. Hoya. Wah ya cata. Alo. Asa kedo emang. Asa ruk soang gera. Lihat-lihat. Lumayan lah. Gahil-gahilin. Mua banyak di dahan oge. Urem teh. Di bahum nage gera. Cek si Bedegul purunyus pisan. Mani terhiding deui. Kana congo pedang nugis nyantong ge. Nah congo ngomong teh. Kokom melotot. Ngacok kumaha. Putu bentong. Cuk saha. Urang paling mage rawas segera. Mani urang bentak di darau ge. Uruku ya. Asup kena liang rempet maha.
jeung si Bedegul meletet neutep ka nu geulis. Nyawa, paling mah teu ngaharti. Oya yo geun kana geuna ku emang ayeuna diajarkeun nya ngarah jadi ngaharti. Ngomong kitu teh bari ka jengkang we rek noya kana pipi Kokom. Kokom hagiwar bari nyabetkeun pedangna. Tapi si Bedegul oge ngan sakilat narik leungeuna bari ngomong deui. Jeuk Kokom bari maksa narik panto rek ditutupkeun. Tapi pageuh teu beunang ditarik sabab pageuh diganyel ku suku. Teu hayang buntung teh cokor teh. Kolebat we seseukeut pedang nyabet kana suku si Bedegul. Tapi menerikat pisan. Si Bedegul ngangkat sukuna. Pedang nu keur nyerepet teh dikiprat ku dampal sukuna. Meh bae ngaceleng. Kurang ajar sia. Nah dikirain teh, awet menu benang dihina-hina. Sok sia, keluar, tarung hula jeung aing, diburuan. Bisi hayang nyaho, kana wasian aing mah deuleuh. Jeuk Kokom nangtang. Tok hayang mecak bersambung diburuan sagala geulis. Kewel hatulah. Entong di dieu, luhur kasur. Ngeuh dong sia. Mamah teh meni kotor pisan. Abong kena laki barang gajul. Ini urusan ke era dulu. Wih, lu laki barang gajul mah nyi. Tapi, lu laki bagur. Kanca dangu, harita Kokom teu ngomong deui. Terus we, pedangna ditojoskeun ka hareup. Ngarah kana lebah beuteung si Bedegul. Tapi si Bedegul rikat ngelokeun beuteungna. Bari luncat ka tukang. Terus ngabadega nangtung di buruan bari gugupai. Wah, ya. Aduh, geris. Urang diajar ngesang di buruan heula nya. Jeleng. Kokom luncat bari narajang ka si Bedegul. Terus pedangna dipake nojos deui kana lebah dadana. Si Bedegul seuri bari ngomong. Wah, bener geris. Uruk itu. Ari ngaku ka semah wae. Geudeu nyuguhan ku purian getih heula. Gera, ngarah nih buat kenyal. Bari harita teh selongkrong we, leungeun ka hareup, narajang ku dilagar. Sabab maksudna mah meureun hayang ngarebut pedang Kokom. Tapi salah sangka, sabab sanajan pangarti Kokom lain tandinganna oge. Tapi da Kokom teh lain handap-handap elmuna. Boga rasa dir kasandapeun teuing. Harita pedang Kokom ditarik bari diputerkeun dipake nyabet pigelang leungeun nu rek ngarebut pedang. Atuh, meh bae cilaka. Lamun teu buru-buru dibetot deui mah, leungeun si Bedegul teh meureun ngagelenceng sapat. Waduh. Bangkar warah. Geuris teu kutelang mas, ha? Hayu resutkeun pedang teh, ha? Si Bedegul nafsu bari nyentor panona melotot pedah leungeuna meh balai. Yah, kudu diwarah we kieu mah Kang. Cek si Jangkung bari terus we narajang ka tengah. Rek mantuan ka baturna nu keur tarung. Atuh dar bae tarung Kokom dihurup kuduaan. Ngan hadena we kuleungeun lembor teu make pakarang. Tapi sanajan kitu oge bubuhan lain tanding pangartina. Sanajan sakuma maksakeun ngalawan oge tetep we Kokom kadeseh jajaten eleh tanaga. Lila mah jadi kawalahan geus beak tanagana. Kesa ngoprot saluar awakna. Ari rek terima eleh meureun cilaka. Jadi bubulanan jelema baragajul kitu. Pasti meureun manehna bakal dihina digadabah ku jalma nu ruksak ahlakna. Nya kapaksa we maksakeun maneh ngalawan keneh bari napasna geus haheho capeun pisan.
anu tungtung nama kancak. Berang kokom lesot ngacreng tina panyekelna. Sabab geus teu kuat nahan beak ting tanagana kawantu pangawak awewe. Lauk ciburuy teh. Ngan kari ngahuapkeun wungkul ayeuna mah nya Kang. Rek abdi heula atawa Kang heula. Si Jangkung seuri ngabarakata. Udah lah, kudu Kang heula tuh. Abdi heula we Kang. Dua jalma baragajul teh. Nyampeurkeun lalaunan ka Kokom. Nu harita keur ngeleper sama rampa. Rek ngejat, ngejat ka mana? Taya untupan ngejat deui. Sabab picilakaeun geus nyantong pisan. Mata si Baragajul merong beureum. Siga anu geus hayang buru-buru ngahuapkeun we. Hari-hari tak di tempat panyumputan kanca. Wastip Noel ka Jakatarum bari ngomong harewas. Hayu urang bolu turungan anu geulis teh Kang. Si kaburu pejet awakna. Mangkaning arek direcah tah kuduaan. Ngomong gitu teh bari nyurungkeun tonggong Jakatarum, sina maju ka hareup. Geus teu talangke deui. Harita Jakatarum terus we luncat ka tengah kalang, bari nyentak tarik. Mangkluk-mangkluk sesa kali paksi. Montong ahina ka awewe deuleu. Aing yeuh nukul di ayeunan, usia mah deuleu. Si Jangkung jeung si Pendek ngaranyug teu sangka bakal teu tulus sabab kahalangan ku Rorongo. Buar. Urang ngajar sia. Oh, rek naon deui kareu? Ha? Noh sia teh kabogona. Cek si Bedegul melotot. Banget Kokom nyiak beureum bari terus ngomong. Kang Jaka, geramaran teh teu dua mengkeluk sampah masyarakat teh. Ngomong gitu teh mani bungahan pisan. Hatena surak nenjok pahlawan nuker diarep-arep hari tak datang nulungan. Padahal dua nana oge can aya lisan di sana mah. Kitu sote saukur karek hareos hatena we. Ari wasti mah harita temilu kaluar. Cicing we dina panyumputan ngadon lalajo. Ah oh, cering teh. Cek si Jangkung nanya bari molotot. Matana beureum eucuy. Ngaran dewek Jakatarum. Jawabna bari nulak cangkeng. Wani naker. Kituna teh bari nukangan ka Kokom nunangtung teu jauh tidinya. Hatena asa punah hutang we meureun daharita bari mesem jeung nyusutan kesangna. Wah, murid golongan mana sih ini Jang? Dewek mah teu boga golongan lang layangan euy. Erek gelut mah jedak-jedak we teu kudu make panca kaki heula ka bau-bau sungut. Oh maksud teh bisi kasalahan gelut jeung sagolongan nu matak dewek nanyakeun heula. Teuk si Jangkung beuki molotot we meh kaluar kabeh matana nu sagede jengkol sapi teh. Bakating ngerasa amek dihina basa ku budak pantar kitu meureun. Tinggal sebutkeun we euy, si lain ngurit saha. Ayo ya, siku-siku kia. Ciri paguron dewek mah. Jawab Jakatarum bari nyabut pakarana tina cangkengna. Wah, nusok bapak. Wah, pakarang gitu teh. Murid, golongan orang Mahmud. Pernah kumaha si lain kaki di paha? Cuk si Badegul bari rada mundur ka tukang. Dewek muridna. Jawab Jakatarum. Kaya pantas, sirain cuma gua di dia. Ori murid aki di pama. Tapi sirain tak kudu eling, yang jago di dunia iya teh. Loba dulu, lain kan ukur aki di pawungkul. Ya memang bener gitu. Jago di dunia teh, lain kan ukur golongan kalipaksi wungkul. Dalamun bener-bener jago mah, mau bubar kataburan. Cek Jakatarum males malikan hinaan lawana. Aduh. Ya disirain dipiluin karena urusan batur ha? Cek si Jangkung nyentor. Sakur kelakuan jahat kudu dibasmi dulu. Dewek menang tugas ti guru dewek. Yen kudu nangtungkeun keadilan anu sabdan benarna. Ulah nyebut adil keur sorangan wungkul. Kajen teuing batur sangsara jeung cilaka ogenya
Wah, ngajaruk siap, ngajin silaim, murid, jago ke pantir kaya ini. Ulah wakah yang pemilu ini, karena urusan batu. Nah silaim teh, beberapa hari jenau lah. Sok ayo negara budalkan kabe. Udah wek krik di tanik di ayunan kabe. Si Bedegul nangtang. Kanca dangu sadayana. Dan ogeder. Tekanyoan ayah peso balati ngabalawar. Terus nancep kena lewah ping-ping. Patuh. Si Bedegul ngagerung. Ping-ping nak kapanggal. Kubalati. Si Langkonya ngajenghok kagetun. Ngadengi suara batur ngagerung gitu teh. Rikat luncat moro bari nyamber kulengan kenca. Terus metakan aji lengkah sarebu mabur ngejat bari manggul batur nanu tatu. Tadi nama, kujaka rek diberik, tapi kabur dicarek ku kokom. Atuh tetulus mudagna teh. Siku-sikuna dilelepkeun deui kana sisi cangkengna. Geus kitu pek nyusutan kesangna nungoprot dina tarangna. Harita kokom nyamperkeun bari rada imut nagalenyu. Pok ngomong di barung kunyusut kesang. Nuhun, untungnya kabujeng sumping engkang. Pamit katulungan ku engkang mah panitan abdi teh, terus janten. Kurang ajan pisar. Eta kalakuan mangkluk baragajul teh. Ngomong nak semu barereum beungeut na eraeun meureun arerek nyebut mah. Tapi Jagatarum tengah jawab, kalah malik kanu nyumput bari gegeroan rada tarik. Yang Wasdip, di mana Ari Ujang? Kade Ujang. Tapi lebeng teu aya nu nembalan nanaon. Atuh tuluy we ku Jaka disusul kana urutna. Tatela, Wasdip mah geus eueuh di dinya. Kamana Jang Wasdip teh? Omong Jaka bari luak liuk nempoan. Tapi anu diteanganna mah teu tembong kalangkang-kalangkangna acan. Saha Jang Wasdip tengkang? Ceuk Kokom nyampeurkeun ka dinya bari nanyakeun. Eta Jang Wasdip jajak Karudin nu aneh pisan. Bieu ka dieuna teh bareng. Terus ngintip di dia. Apa neta nu maledogen balati oge. Gestang tu manehna. Tapi tekanyahwan indit na. Jawab Jagatarum bari gogodeg. Hatena ngerasa handeul ditinggalkan tanpa pamit ku baturna. Tos dua kali nulunganana teh. Sakali bie. Nusakali deui basa ngaluarkeun tina tahanan tea. Di... Mun di kamar tahanan Bumi Kokom basa akan dicekok teh ku racun gadung ku Bapak Kokom jeung Bapak Jalil. Eta nu nulungan Kangkang teh nya. Atuh leres-leres jalmi aneh sareng sakti. Ku pami ayeuna parang tos tiasa nulungan ti kamar tahanan. Nu sakitu rapet dijagana ku Jago mah. Ampun abdi Mangkang. Ulah berada di sangkupet daun kan, sarang pun bapaknya. Kan kita terang pisan, yang engkang teh berada di aniaya. Dah kang ge, terus terang. Koko mah tepi pilun karena urusan eta. Omong Jaka bari unggek, terus ngomong deui. Dah lamun koko pipilun mah, piraku atuh. Ayeuna akang daek datang deka dieu. Janten. Maksud engkang teh ayeuna bade malas pati gitu kapun bapak. Ceuk Kokom bari neuteup kana beungeut nu kasep. Di barung ku hate tagiwur teu puguh. Sanes kitu maksud engkang mah. Pedah tadi we akang jeung Jang Wasdip di jalan ngadenge eta dua buaya darat teh keur badami. Arek datang deui ka dieu. Ya maksudna mah boga maksud anu teu hade we ka Kokom. Ku akang teh dituturkeun ka dieu bisa kajadian goreng anu balukarna. Ngadenge caritaan kitu. Beungeut Kokom nyiak beureum. Era pabaur jeung bungah. Malah dina hatena mah ngagarentes.
Nuhun kasep teh tengewa ka abdi. Tengewa cecep ka abdi. Malah geuning make daekeun ulungan sagala rupa. Teteh hela deuri teh. Teu jauh amun di korangan meureun. Ceuk kokom bari neuteup. Mungkang. Tumalipun bapan mah da parantos ngalakukeun kitu ka salira. Abdi teh teu kinten ngarosan jeluna. Masak isinkan turunan. Sabios kom, matos-matos we. Alhamdulillah gening, dakang lagi selamat. Geswe lah, ulah diinget-inget deui, metak jadi penyakit. Kapan kang teh, perantos katerap ku racun gadung. Nuh, kedah nama saminggu bakal emut nante. Nya, udah tapi enam ada geus cager deui. Tetaku ditulunganku yang wastip teh ya. Nuhun atuh ari kitu mah. Mane abdi oge bingah. Yen engkang teh ditulungan ku jalmi anu sakitu saktina. Mun hanyakal we teu tepang heula sareng abdi. Ah, satungtung hirup mah. Engga we deuna hiji waktos bakal tepang deui. Eh, punten we nya, Kang. Hayu teh bet ngobrol teh di buruan wae atuh. Mangga tuh pulang ka rompok heula. Dan nuju teh asa saha. Ceuk kokom bari nungtun kana leungeun jaka. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yuhanca, urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.